datang daripada saleran di Jaipongan, pindahkan saleran di Pangaji, lebih langkah manfaat insya Abah di Mekah, di Madinah nggak imaman teh palaranjang, Yasin, Waqi'ah, Tabarok, tapi nggak berasa pegel karena pakai seni, betul nggak Bu? Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Baru ke sholat anu. Hei Bu, pengen dapat barokah pengen, pengen dapat karomah pengen. Kita nggak bakal dapat barokah, nggak bakal dapat karomah. Tanya ke dukun, tanya ke kuburan. Tapi yang namanya barokah dan karomah, ayat tina doa indung je. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Damang ibu, alhamdulillah. Abah damang bah. Karunya si abah mani malah lundur. Biasanya dipayun jika ada duduk nantinya. Tapi alhamdulillah dengan resep sumping kena kapangawasan. Walaupun tadi tos turun hujan, tong sieun hujan mak. Tadi Pak Acum tos nyarios yang aja jah mual hujan deui ai nama. Emang kumaha kitu ku Pak Haji Acum teh geus di pawangan. Emang kumaha mawangan hujan bah? Pak Acum mah geus nalian bangkong leuhureun panto cenah. Insyaallah mual turun teu bangkongna. Tapi mudah-mudahan nusumping ka ieu tempat ngopingkeun pangaosan rezekina sing barokah. Rezekina berlimpah ruah. Nu can kabeuli bisa kabeuli sawah. Pergi haji berangkatnya ke Mekah. Mekah udah dibuka tuh ibu hoyong ke Mekah hoyong. Pengen ke Mekah pengen. Geus boga duitna. Arek ngojay ngojay. Mudah-mudahan sing nasib ziarah ke Mekah sareng Madinah. Amin. Nu hadir di ieu pangaosan bari pagigir-gigir tepatanya ku abdi didoakeun anu baroga hutang sing lalunas hutangna. Ya kencang amat. Anu pangkecengna panggedena hutangna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.